Neng rek ka pameran heula jeung si A. Dek ka mana? Jeung burit, jeung hujan, jeung naon? Cicing di imah. Dek ka mana atuh? Ih, atuh udah kesel. Kesel mah atuh mata kenal maru jagong tah tadi teh atuh. Nyieun papais tuh udah bau opieun. Irung maneh lila keneh balik nage atuh deui. Ah, da eta mah pagawean si Bunda, lain pagawean Neng atuh. Heeh, diajar petak naon mau pengora keneh. Ngabul ka bisa teh. Ih, da Neng teh hayang numpak kora-kora atuh. Bagus ya si Ana. Naon? Numpak orai. Ih. Marodel mah budak teh budak orai deui riweuh. Kora-kora, Ayah. Ming numpak barang bagi ya gusur ku si not. Mau penghusung hujan ya leueur. Gusur di kitu da saruangeunah. Marodel numpak naon tuh bieu deui. Riweuh. Da Neng teh bukan anak kecil atuh sekarang mah. Nemal nemal si irung maneh. Hiji itu tunggu di teuing weh. Baikkan mawa Samsu. Nya nya ah, riweuh. Dah, ibool ka kolot atuh deui. Sugan can datang deui. Ah, lila pisan rek ulin. Baseuh. Eh, nyetas di marana atuh nu gareulis teh ieu teh. Lain buru nyangu mah kan dora-doran kieu deui. Depok. Nya di maneh mah tingali. Sarua jeung maneh nemal-nemal we. Dinyebutkeun kepo naon kepo teh? Kepo teh selamat sore, Ayah. Ah, neng we kican ka dieu mah moal mah tulus meureun. Kudu sajemput ka dieu atuh kider mah. Mana? Jual tas we ke kebon, jual tas we ke kebon eueuh. Bakal atuh, ieu geus ngacet keur di jalan. Not, nice. Geura balik. Kaljuk harees deui tas ngider teh. Eh, not. Nice. Eh, mana umat teh? Geura marani, burit. Ya, keur neangan anduk. Mana tuh sampo ge da eueuh beak? Sampo, sampo. Ku sabun ganu we eueuh mah. Sarua bersih ta oge. Itu lama itu tuh, burit ah. Tuh, nu teteh sesa aya meureunan pewangi mah jeung buku wae mah. Ya, di lu gak datang-datang. Batus. Naon atuh aya ah. Mah datang atuh keburu burit manten ya kicau da datang atuh. Terus ngurunyung ya ka dieu ngajemput. Ih, dikasebeleun si Ilham. Pake kempes segala deui teh bana. Sadadengnya. Bana kempes. Ah. Mah jadi sia. Mah jadi kempes. Dudut dodorong. Cicing di imah. Ih, ayah mah da angger. Ieu. Telepon kanu ngajemput neng. Ih, ah dia. Bebasan jarami jerona kitu kempes mah. Nah bisa maju. Kalau dorong. Ya, ripuh. Cicing di imah. Huh. Kempes. Kalani sirihun. Aduh. Boga kabogoh teh kempes, boga kabogoh teh ieu mah. Boa kitu nu kamari teh anu mawa jas hujan, anu ngadugukna keresek, sua teh martabak. Kalau jas hujan, nyaho kitu teh kamari nganyuk bal-bal ka si Mardi tah. Beuh, lapar jeung naon. Halo? Ih, naha atuh bet make. Ih, naha bet make bocor sagala. Lain make setum ka dieu teh. Ah, geus moal malulu atuh. Lain acara sakedeung ieu namal ban teh lila. Geus we kumaha wadah we itu. Mau janji meureun. Ngomong we hayo ah. Assalamualaikum. Salam. Datang ke rumah geus burit ieu mah. Didorong. Burit-burit teuing datang ka dieu teh. Iya, geus kuning motorna kempes. Ka dieu. Nah, emang kempes di mana emang? Eh, eta di payun aya warung geuning. Nah, masih aya tambal ban di mana? Itu di tamal, dicokan ku jarami we. Serius, ih ari ditanya teh. Serius ya we. Rek ka mana sih ayeuna teh? Seperti yang sudah kita bicarakan. Iya, emang mau kemana? Serah kamu aja. Kamu maunya kemana? Aku mau dibawa ke tempat yang indah. Tuh banyak tempat yang indah buat kamu. Contohnya? Ada wisata kuliner, wisata domba, wisata banyak pokoknya yang lainnya. Katanya mau ngajak aku ke pameran. Emang kamu gak bosen naik kora-kora terus? Bosen sih bosen. Tapi kan sama kamu jadi nggak bosen aku. Bisa aja kamu. Yaudah yuk, keburu sore soalnya. Bentar. Ngomong-ngomong, ayah kamu kemana? Ada tuh lagi makan si ayah mah. Bilang dulu yuk. Ya? Ya sayang, ayo lagi makan tahu dulu nih. Udah yuk. Ya? Iya, saya mau angkat. Ya. Ya. Izin ya? Ya. Ini pakai ini aman lah. Oh ya, sok. Kumaha tuh aku teuing ah. Melang. Siap, siap. Yuk. Samsu, Samsu. Samsu, Samsu. Buka hati segala rupa ge atuh. Pemasukan pekolot teh.